kamararana atunya aing bari teh jero mobil budak jeung di helman mane bisa ruangan di helm segala. Iya naon deh, aduh aing ketuaan ya segala rupa. Ya, ini parfum. Apaanan paham teh deket ke irung. Kade teh nada cengit wae. Aing simpa rupa wae, kutinggal iya dipake. Aing dengekan, iya. Iya teh surat-surat, kamu jadi pilat ditanyakan. Kalo gitu mau mau ditanyakan, ditanyakan mah STNK yang sih. Satu surat-surat jalan besar itu. Terus Aris truk helm namu al ditanya gitu. Mas dibawa, tak polisina kurang gawe. Mana ini kurang gawe banget. Itu jero mobil, itu jero mobil. Ayo nanti gue susu-susu radianya. Engkete lamun misalkan ditilang, teh anggar-anggar so. Pemajikan anu disarahkan gara-gara temake helm. Ditilang gara-gara temake helm. Make motor. Anu make mobil mau bal ditilang. Cicing, polisi tu diharap. Cicing tang lepas, tang lepas. Cicing tang lepas, tang gerak. Lebih rahang ya, kenapa sih masih satu berlatih ngapain berat enteng? Nah, kita kecamatan Telogor ngoloso dua en, tiga itu kejangan. Lu salamalan kacamata irung manewa. Pengek maksudnya mah cepatnya pikajunya merada mancung kagok dibengkel ku karet kenep nah aya polisi ya laki lah urang keluar lah polisi nanya ke mana wes majikan juga kieu mah geus selamat lah. Aman sih aman. Kan era aing. Sing kana nyumput. Kira buka sih teh helm era aing. Jadi dibuka wae ieu teh. Oh, buka era. Hese. Iya, cetrek kanan anu buka heula cetrek kanan. Bisa dibukanya, dibukanya, tolong dibantu. Aku majikan gegeteng aing mah. Oh ya. Itu pertama wae kita tutup foto aing melar. Eh, wae geus teu sanggup boga pamajikan siga kieu teh aing. Kasihan teh ngene-ngene jauh kene. Cicing sia. Lamaikan tangan ke kamera aing geus teu sanggup boga pamajikan siak ieu. Ampun.